yang akan disampaikan oleh Al-Ustaz guru-guru kita Al-Ustaz Syariful Manan. Waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bu kuring make sorban ganteng teh? Ah masa serius ganteng? Ada yang naksir nggak? Siapa? Ulah bini maunya ulah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Usalli wa usallimu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi ليلا من المسجد الحرام ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Al-makna wallahu a'lam wa rasuluhu bimuradih. Qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, lamun cek neng santri tea neng seri nalika sabak da ama ba'du kamari teanya disebutkan ngabutuhkan jawab amma harfu syartin wa tafsirin wa taukidin mutatabirin bimana sebenarnya tadi jawab gitu. Tapi kunaon eta cenah nyebut nakola untuk pakola untuk dibarengan kupa atau pan lapat kola eta nyimpen pak jawabiyah tina lapat amma. Bener santri bener bohong. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis Nabi ani kau sunat apa ya? Istanzahu minal bauli fa inna amatal azabil qabri minhu. Paham? Teku ewa sekali deh dengekennya santri mah langsung apal santri mah kau mesti bewok mah. Istanzahu minal bauli fa inna amatal azabil qabri minhu. Al hadis
hadratil mukarramah wal mu'azzamah sahibul awqat alladzi lam yuzkar ismuhum. Kok dijamakeun si eta tapi awewe cenah teuing lah anu garilis al jamilah. Jamilah nya garilis ya putrina Kang Mumu. Kuring lamun si Jibril geus gede dijodohkeun ka kuring ya. Si Jibrilna leutik keneh aya Neng Bila digigireun. Ieu dikelilingi ku perempuan-perempuan, ai bapak-bapana mana ya? Mang aslinya mah tahu, mang asli berenya rande ku ewa. Mudah-mudahan ia putra-putri orang sing dimuliakeun ku Allah ku ilmu na Allah, amin. Oge para santri sadayana anu kerasa hadir atau anu teu hadir atau hadir bari biasa mojok, tetep urang doakeun anu hadir sing leuwih berkah ilmuna nambah deui ilmuna, anu hadirna mojok urang doakeun sing geura eling, amin. Si Alan hadir ke si Alan teu hadir takol ku aing aya aing eta mah ku ewa wah ya kadang-kadang kasebut ya Ustad ku ewa ieu ngaranna ieu. Alhamdulillah oke para sepuh para guru arek disebutan ku kuring hiji per hiji, terutamanya eta Bapak Aud, Bapak Sarhi, Bapak Ius, oke Bapak Habib, Kang Mumu, Kak Haji Adi, Babah Epi dan yang lainnya. Teluput fans kuring bine mau jeung video ayo loh aya hello bine, hello guys, fans kuring eta bine mau jeung video. Hai guys, budak morat ayeuna teu hilap kasadayana ibu-ibu anu garelis anu bakal jadi ahli surga, amin. Atuh bapak-bapak di ahli surganya jakuring termasuk bapak-bapak. Tehilap kasadayana anu memang berkaitan dina ieu acara tasyakur ke Allah lisababi Isra wal Mi'raj. Jadi kita bukan memperingati Isra Mi'raj sebab peringatan itu berarti mengulang, tetapi syukur ke Allah ayana Isra Mi'raj. Saeutik benyah da dibagi-bagi waktuna ayeuna 10:30 lewat 10 menit, berarti waktu kuring 25 menit. Tah ieu dina 25 menit kudu mahi kabeh kudu mahi, ti A nepikeun ka Z, ti alif nepikeun ka iya, kudu mahi kabeh. Kang Haji Adi geus gagara wae ti tadi lila amat cenah ieu, Kang Nuh geus gegoleran. Tapi alhamdulillah syukur ka Allahnya eta tadi ningali anak-anak urang, alhamdulillah saderek Alan, Maulana Yusuf, saderek Wildan parantos tiasa nangtung di tempat. Mudah-mudahan urang doakeun poho wok poho sorry wok poho orang si bewok tampil tadi poho wok tak terlupa iya bestiku bewok besti saya si bewok kembar jeung si Jibril beda kulit doang. Pokoknya nama sadayana para santri anu mengikuti karena ia acara ataupun tidak, mudah-mudahan sing ditambih-tambih ilmu ku Allah subhanahu wa ta'ala, amin. Urang dina penting ayeuna munajat ka Allah, mudah-mudahan Allah nurunkeun berkah, Allah nurunkeun ilmu nu manfaat, Allah nurunkeun kamaslahatan khusus jang orang cisaranten hiji rek nu hadir ataupun teu, ngeun bedana anu hadir mah gede, anu teu hadir mah meureun nya. Itu sesana bener pas tadi masjid depan ayeuna teu hadir mah atuh teu dibere kecuali irung ngariung hadena ieu mah cenah teu hadir oge ka bagian huluna pangkatna kiai ngeunah jadi kiai memang kana para jamaah sadayana sababiyahna aya Isra wal Mi'raj kamari kuring kadedengekeun wae teh Neng Sri cek Neng Sri da Isra teh anu Isra teh mangkat, Mi'raj teh naik. Mangkat Isra lempang Isra lempang ti peuting, Mang Asri lempang kanu teh nining baheula keur nganjang Isra. Mi'raj
Bapak RT Yadi naik ke Ibu RT iya dia eta Mi'raj naik ka eta naik ranjang eta Mi'raj sarua bae punten nya anu teu boga salaki cicing bengos lah ngahayal bae ngahayal hayalkeun arek dihayalkeun abi wae lah cenah iulah aku sudah ada yang punya loh Isra wal Mi'raj taslah hari Isra Mi'raj mah kamar terus dibahasnya ku santri teh eueun alhamdulillah berebet keteranganana berebet nepikeun ka luhur teh ya nepikeun ka luhur kabeh atuh lamun dicaritakeun kana geus 2 jam beak Ustaz Adi untung kemanehana menang amplop ngaji henteu tah maka bagi-bagi hasilna tina Isra Mi'raj diantarana salat apal salatnya apal budak leutik apal di salat usanni fardad dhuhri mudahharati ama tah tos pada uninga nyen di antarana sesuatu anu terjadi dina waktu Isra Mi'raj Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihadapkan jeung berbagai perihal-perihal anu penting tentang dalil-dalil agama. Rasulullah dihadapkan dengan ciri-ciri atau tanda-tanda kebesaran Allah. Bahkan Rasulullah dihadapkan deui jeung sesuatu anu memang ngajadikeun suri tauladan bagi Rasulullah. Bahkan Rasulullah dihadapkan dengan sesuatu yang akan terjadi nanti di akhirat, di akhir zaman dan di akhirat di alam kubur. Ini yang paling penting. Jadi anu paling penting ya urang hirup dan sakali kuring kamari pangsarek naot karang ngap-ngap we. Tapi hirup deui Allah meureun nyaahkeun nya teu nyaho meureun Allah dosa kuring can saet meureun nya. Tah di antarana Kangjeng Rasul dihadapkeun jeung sesuatu gambaran alam akhirat anu bakal dihadapi ku umatna, bakal dihadapi ku manusia, terutama sim kuring deh lah. Terutama sim kuring ya. Moal mau nyebutkeun contoh bekas kasinggungan ke. Lamun nyebutkeun Mang Otong ge disiksa, jeung ke ewaheun ka kuring. Haju pundung, haju teu ka masjid, ku ewa. Diomongkan ke kuring ayeuna ya Mang Otong pamana haju pundung haju teka masjid geuleuh dah kuring ka Allah ewa ulah Mang Otong bisa ditakol ke kuring wani kuring manakol Mang Otong wani ngan sababna tatangga kuring kunaon sababna wani tatangga kuring 40 imah di tetangga urang 40 imah eta urang mampu nyapaatan tah 40 imah kang mawah di dinya imah da berat ka dia ewa jaja pundung we jaja tadi bere kejo ku eha tah eta kanggo nu nyapaatan cekang nu hayang aing kajana teu dibere taos kitu tah jadi aya tanggung jawab moral berat boga ilmu teh berat sebenarnya berat purkan ilmu teh beban meureunnan geus ulah pundung ngotong situ takal kuring panjadi kana pundung kieu tadi antarana Kangjeng Rasul dihadapkan dibere ningali ku Allah Subhanahu wa taala berjalan Kangjeng Rasul jeung Nabi jeung malaikat Jibril. Cek Kangjeng Rasul teh Jibril. Aya naon bi cenah? Jibril menang hadiah bi cenah. Gocap. Nek dibelikeun pempes isukan yang si Hinda. Si Jibril. Ih soleh eta budak eta. Bi ieu hadiah cenah timbang jahit. Lain timbang jahit eta lain pun cokrom lain tibabah lain tikabehan hendak dibelikan pempes yang si Hinda bagurnya kuring malam diberi amplop ayeuna duka teng bawa dibawa nganjang ku kuring tapi si Jibril ngesoleh jadi era ke anak acik pamajikan teh si Jibril geus bisa ngomong kitu komo dia habinya sih cek kuring di antarana Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dihadapkan jeung sesuatu nu bakal terjadi ka umatna di alam kubur eta nyeri cemarian nyeri kabak kamari diseret kamarang nyeri tahun kamarinya eta di alam kubur teh nyeri ya Allah ya Rabbi kamari teh geus kanyahoannya lah meninggalkeun salat dosana kiki nya sirahna tos anu tah geus okeh lah ke insyaallah mungkin diceritakeun kudu sejen aya sing salam kubur mah ngeun urang ayeuna jadikeun pelajaran bagi urang kos kumaha urang cara menyikapi siksa alam kubur sehingga urang hayang salamet tina alam kubur
alam kubur teh sangat pohara ayeuna kapeureih di alam dunia eta nyata ayana nyeri eta kapeureih di alam dunia yang sepuh nu ayeuna urang boga ka nyeri di alam dunia nyeri kana hate umpamana uut Permata Ruspendi diputuskeun ku Kang Bewok cek Bewok teh ya uut no time for love bahasa Inggris teh jago wewa belajar tadi dia bahasa Inggris insyaallah wadah susu naon kutang bener tah wadah susu kutang tah sakit tetapi jauh akan lebih sakit siksa alam kubur ngencek Allah singkah hade siksa alam kubur eta nyeri tapi leuwih nyeri deui engke sanggeusna urang aya di alam neraka. Masya Allah tabarakallah ngeun proses alam neraka eta aya masa-masa training di alam barzah di alam kubur teh ngaranna ngalaman siksa di alam kubur raka pasti ngalaman naudzubillah min dzalik. Geus kumaha carana dina kitab Daqaiqul Ikhbar diterangkeun qala al-faqih man arada ayyan jua min azabil qabri man arada ayyan zua min adabil qabri fa'alaihi ayyulazima arba'ata asya'a cek para ulama anu menang ngutip tina hadis-hadis Kanjeng Rasul saha jalma anu hayang salamet tina siksa pakuburan tina siksa kubur ibu dia hayang salamet tina siksa kubur ta'alaihi ayyulazima arba'ata asya'a mangka kedah ngamayengkeun 4 perkara wa yajtanibu arba'ata asya'a jeung ngajauhan 4 perkara. Bu lamun hayang salamet tina alam kubur laksanakeun 4 perkara. Begitupun lamun hayang salamet tina 4 kubur saja berarti ngalaksanakeun ngajauhan 4 perkara. Tidak Daqaiqul Ikhbar. Di antarana cek Kangjeng Rasul orang barbotkeun 25 menit aya tinggal 15 menit deui. Cek Kangjeng Rasul kahiji pamuhafadzatus shalat. Pamuhafadzatus shalat urang kudu bisa ngaraksakan salat. Ari salat dihasilkeun ku Kangjeng Rasul keur waktu Isra Mi'raj leresnya. Leres teu? Teu ngeresaeun bahasa lemes jigana ieu. Leres teh bener teu? Amang atuh ka Lebak. Saraya di Lebak mah bahasana nya budak santri gak lalus bahasana. Panginten KHD ti kosewat ujungna. Tah. Kahiji kudu ngaraksakan salat. Nalika urang hayang salamet di alam kubur pamuhafadzatus sholati ngaraksa salat. Kang otong rajin salatna, beres ngarit salat. Mantas usaha salat. Atau mantas maghrib pas maghrib dengan. Tas barang gawe salat ulah mandi heula kali. Mandi heula sebelum untuk mandi mesti linyih. Tanya ka Mang Asri itu. Barina Mang Asri Nawawidinya ini sebut bagus kuring. Ngaraksa salat sedangkan salat hasil tina Isra Mi'raj diraksa ku Allah nu dimaksud pamuhafadzatus salat ngaraksa kana salat sok tingali dina bab nanti ngaranna galilah kalimat muhafadzah ari kalimat muhafadzah ngaraksa ini diterangkeun panjang ieu kalimat muhafadzah ngaraksa intina salat dimulai urang takbiratul ihram Allahu akbar. Ari urang Allahu Akbar teh urang ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa taala mengakui bahwa Allah teh Maha Besar. Berarti lamun urang mengakui Allah Maha Besar, urang mah eueuh nanaonan. Tek lurah gerek naon, eueuh nanaonan, tetep Allah Maha Besar. Bahkan nalika urang geus asup kana waktu salat haram perkara-perkara dilakukeun ku urang salian ti pergerakan salat haram. Tadi antarana oge ngaraksa kana salat eta bisa jadi ngaraksa di luar salat. Jadi orang kudu bisa sholat di luar sholat. Lamun jelema sok sholat begitu Allahu Akbar ngagungkeun ka Allah Subhanahu wa taala perkara-perkara anu tadina halal bisa haram. Tah urang di luar sholat oge naon anu tos digariskeun ku hukum agama cekel ku urang eta ngaraksa sholat. Simpelkeun geus lah sholat hijinya. Kaduana
di antara perkara anu mantak nyalametkeun kana diri urang ke di alam kubur ieu pamuhafazatus shadaqah. Ingat eta lapan wassadaqah tu atap kana lapan pamuhafazatus shadaqah. Pamuhafazatus salat berarti nyurahna ti ditu tah tina mangka urang kudu bisa ngaraksa kana sedekah ngaraksa ibu dia culuk kanu kuring assalamualaikum waalaikumsalam cukuri ditonggol dina kaca wah ieu mah mentaan ya panjang rajaban abi arek mentajang rajaban ibu aya aya tah sedekah disalurkeunlah ieu sedekah urang ijang rajaban ieu teh tambahan jang rajaban tah alhamdulillah tah pamajikan kuring mere 200.000 teu salah mah bener nya budiahnya tuh bohong kena katakan neraka ngebohong 200.000 nol negara long pan 2 kali menta nu hiji di mah bener 500.000 50.000 blok sedekah urang ngaraksa kana sedekah nalika urang geus bersedekah raksa sedekah urang sangkan eta bisa ngajadikeun kasalamatan urang di yaumul kiamah terutama di alam pakuburan arek nu 1.000 rek nu 2.000 arek hanya sebatas uyah mecin raksa sedekah urang ngeun bahasa raksa sedekah di dieu bisa jadi saupamina urang teu acan ngalaksanakeun sedekah bersedekahlah eta bisa nyalametkeun diri urang tina siksa alam kubur. Katilu pamuhafazatu qiraatul Quran urang kudu bisa ngaraksa kana bacaan Al-Quran kana maca Al-Quran urang kudu bisa ngaraksa urang intina mah kudu rek maca Al-Quran cek bapak aud usok ngajarkeun Al-Quran namun mendas magrib di dieu santri Mang Cokro Mang Acung bapak Otong kadinya bapak Dodi bapak ieu itu diraksa bahasa Al-Quran Al-Quran diraksa dijaga ulah ieu Al-Quran tepokeun we ieu mah aya maca Al-Quran waqiah hayang dunia loba teh geus kitu loba aya maca Quran waqiah baru dibaca teu apal deui kana surat-surat tu sejeun Al-Imran Yusuf Yunus kadang-kadang Yusuf mah dibaca kadik ku santri nu teu laku biasana kamari mah ojikeun ngadenge bae idz qala yusuf li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaban wasyamsa wal qamar kadituna si ojik keur melet saha ieu cik oh eta paingan abi cenah hideung ge cenah rada keren sok maca surat Yusuf bener buktina teu kuring laku namun teu kitu mah eta surat-surat teh henteu mangka hati-hati bahasa muhafadzati qiraatil Quran jaga raksa bacaan Al-Quran ulah neangan anu penting hungkul ieu maca Al-Quran ida waqiah deui buat ngesana cek eta waqiah beunghar mah henteu atuh maca waqiah usaha paradaek rek kumaha atuh minimal ikhtiar tilu kaopatna perkara anu mantak nyalametkeun kana diri urang ke di alam kubur wa kasratut tasbih nyalobakeun kana maca tasbih yang salamet alam kubur mah tasbih kumaha tuh bacaan tasbih mangga simpelna subhanallah arek panjang subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim 4 perkara pahamnya kahiji tadi teh ngaraksa salat datang waktu salat kadua ngaraksa kana sedekah katilu eta dan teh ngaraksa kana bacaan Al-Quran kaopatna nyaeta ngaraksa kana kalimat-kalimat tasbih intina ngalakukeun salat ngalakukeun sedekah ngalakukeun bacaan Al-Quran ngalakukeun pembacaan tasbih 4 perkara jeung tidak hanya sebatas itu wa yajtanibu arba'ata asya'a kudu bisa ngajauhan kana 4 perkara di mana 4 perkara tersebut ieu kudu sinkron sebab kieu tapan tadi teh setiap aya sesuatu tadi diciptakan berpasang-pasangan aya we aya lalaki aya nini aya aki-aki aya duda mang jalu tu duda aya di rangda di nemo mamake rangda Mariani ento meureun encannya can tah jadi berpasang-pasangan tah saja bati ngalaksanakeun salat sedekah baca Al-Quran jeung tasbih
eta kudu bisa ngajauhan deui opat perkara. Naon diantarana kahiji urang kudu wayajtanibu mina kidbi, urang kudu bisa ngajauhan tina sifat bohong. Bohong urang ulah ngabohong tah, ulah loba ngabohong. Lamun urang loba ngabohong atuh eta bahana atuh siksa. Eta mah sifat ngabohong, wabil khusus bohong dina masalah perkara agama. Kaduana perkara anu kudu dijauhan, wan namimatu ngadu-ngadu, provokator isu keneh geus cahdol nyacah bari modal eta keur penting cenah anu nya padahal mah ieu masuk cahdol isu keneh. Jadi kudu sinkron, kudu seimbang. Orang melakukan sholat ya orang kudu ngaraksa deui kana diri urang, kana diri urang tina namimah tang ngadu-ngadu maneh cek si anu padahal henteu, padahal dusta, padahal blong namimah ngadu-ngadu. Sajaba ti eta anu kudu dijauhan ieu ieu pandana anak gede aing nu cai-cai acan ku ewa yok minta cai yok ke dapur yok hayang nginum kudu nama di dia baba aqua panta sprite dia yo nyata sprite atana pieta namun kopi tama liong gudaya dia ta energen rasa korma ulah iya mah ampunnya mertu bari nginum-nginum acan ku ewa kedah eta teh nya kedah mubalik nah orang lemur teh ya cekuring ge naon kamari mending manggil ti luar deh gemuh meureun kuring coba kieu ngaji we kadang-kadang apuk can puguh ieu kadang ngina beak cenah pake merek bararudak jebol li bae mah ieu ji ulah lila ngaji raji geus teh nyawan 150.000 bagi tilu. Jadi anu kadua namimah, kahiji bohong, kadua namimah. Maaf, diberi aku nunggelis, isi nginum naga air. Ini namun lain dulur ya di deketan yang goreng dulur anak bapak sarinya. Lan rugi sih atau diharapkan dia tuh. Udah nama belah dia, seorang deh belah dia. Ada yang mau mendampingi sebelah sini ada? Silakan. Nomor katiluna wal khiyanatu wa yajtanibu minal khiyanat. Urang kudu bisa ngajauhan tina sifatna khianat. Ari khianat naon? Tarkul amanah, ninggalkan kepercayaan. Urang dipercaya ku batur ditinggalkan kepercayaan, khianat. Berbicara tentang khianat, maafnya mungkin urang kabehan kasinggung pasti dinyawati ya. Berbicara masalah khianat puntennya mungkin setiap manusia kecuali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal benang kabeh ku masalah khianat. Ari khianat talukna lain hanya kesebab lain taluk lain hanya ka urang sebagai umat manusia, tapi kabeh tak ai khianat talukna eta lain berarti hanya sebatas dari ucapan ke ucapan, lain hanya sebatas kieu umpamana sim kuring nitip ka Kang Otong, Kang Otong lamun arek baliknya kuring moal balik ngiriman we keur nyariung umpamana 2 babak dikirimkeun tah berkat ku Kang Otong dibawa ka manehanana dipahugikeun ke Binemo ku cek kuring khianat mah Otong. Bukan hanya sebatas eta lain, tapi khianat anu paling mendalam bahkan orang tersadar, orang loba khianat ke Allah subhanahu wa ta'ala. Orang dipercaya ku Allah pikeun mendiami alam dunia, orang dipercaya ku Allah nyicingan alam dunia diawali Allah dan nurunkeun Kangjeng Nabi Adam alaihi salam ke alam dunia. Ia titah ngajaga berikut sisina kabeh urang diantara makhluk maya anak incuna, tapi terkadang orang khianat ke Allah. Di mana khianatna?
tingali ayat Allah, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa ma khalaqtul lan orana nang adamul isun al jinna ing jin wal insa lan manusia illa liya'budun angin pada ibadah sira kabeh. Urang ku Allah diciptakan singkah hadaya. Urang diciptakan ku Allah subhanahu wa ta'ala sifat manusia eta tujuan anak ku Allah diciptakan teh urang sangkan kita ibadah ke Allah diberi kepercayaan cicing dalam dunia kari-kari orang loba mangkir tina kewajiban eta khianat. Mangka ada urusan masalah khianat mah kira-kira dia hanya Kangjeng Rasul anu teh khianat. Tamangka jauhi anu nomor kaopat 5 menit nya nomor kaopat perkara anu mantak nimbulkeun bahkan orang kudu dijauhan teh perkara tersebut lamun urang hayang salamet tina alam kubur tina siksa kubur eta al baulu alal badan kiih di atas badan. Kiih di atas badan maksud kiih di atas badan kumaha bieu teh jurahna aturan kudu simpel he jurahna ulah ieu mah lang iku utawi al baulu alal badan kiih bari nangtung talamun jelema sok kiih bari nangtung aki hasan geus teh kolot bengkok deui umpamana kieu kiih bari eta mantak nimbulkeun siksa apalagi awewe kih bari nangtung kabayang coba Mariani kabayang deh oh gitu berarti anu sakitu lalakinya RT otong wanjun terlebih deui eta supir angkot cek omat dia bunang aing da kuring menyaksian heh kuring baheula sok naik angkotnya keur can boga motor talamun balanja kuring sok naik angkot eta supir angkot geudeung nya cenah bukeun panto manehanana kasih si kieu ya kieu cek kuring keur naon kara cek kuring keur naon mang keur naon teu meunang ngomong makruh deui ngomong cenah coba nanya ai keur kieu ulah sok ngomong cenah makruh eta maneh ngomong ih pohoan gitu tuh geus teh eta teh kih nangtung makruh deui ngomong eta kih nangtung ulah disepelekeun wa omad horeng eta teh mantak nimbulkeun siksa di alam kubur akur cek Kangjeng Nabi hadisna sahih diriwayat Imam Bukhari Muslim cek Kangjeng Rasul istanzahu minal bauli fa inna amata adzabil qabri minhu kudu bisa ngabersihkeun maraneh kabeh tina kiih di tafsiran ku ulama dirinya kiih nangtung fa inna amata adzabil qabri mangka sanyana sumarambahna marakna siksa kubur minhu terjadi tina kiih nangtung tah besok kiih nangtung lebok eta siksa jujur kuring paling geuleuh eta terutama eta besok di kebon eta wa unjun eta etos ih ku ewai leuheung teu gede cawe tanya leheng tegedenya gede coba ditolorkan kalau ada doang lalaki simpelnya lalaki simpel iya kan banyak lah menawewe kih nangtung aing teh mau awe mantunya berarti awe mah salamet tina kih nangtungnya tapi aya bae jujur aya bae kabawaran pertama kabawaran nabi bari ngumpat pas kolot sim kuring bener kolot sim kuring makanya umur 70 tahun kali itu kita ngerata-rata sebekser nah eta kih nangtung orenganan parah bahkan lamun jelema masih kena da kih nangtung eta teu tiasa dijantenkeun saksi teu tiasa komo anu sok remi mah ulah remi naon ieu atuh remi teh ya pokoknya ya karena balak hiji balak genep saksi naon atuh saksi teu meunang teh jadi saksi ulah waka cari dulu yang lebih baik komo anu sok pake kokolor mah nu kamu aurat kene eta deh pokoknya nama kih nangtung cek Kanjeng Rasul eta bener-bener kudu dijauhan eta kih nangtung geus kemanya anu di pala lasir yo eta bari jeung ngomekeun bonteng teh ya
ki ulah bari nangtung tak inget ke akhirat urang bakal disiksa ke di akhirat. Jadi mun hayang salam teh ditia hindari ki nangtung, ki jongkok saja. Eta mah jongkok umpan bebasnya jongkok mah. Mun eta ki nangtung mana ki nangtung kunaon he? Kunaon ki nangtung ieu berarti aya pengalaman baheula keur masantren kene. Eta ki nangtung bari kieu teh ya, balik kehadiran. Samping he mun kuring mah teu lagi make samping bae. Lamun kuring make calana keren kapendona. Terlalu keren jadi kuring bung, maka kuring mendang dan nanti sok bung keren teuing, sok sieun, naon sieunna aya keterangan Kangjeng Rasul di antarana latal basu pauko latal basu ulah make maraneh kabeh pauko qadri ibadatikum disaluhureun ibadah maneh, ibadah urang tingali, pakaian urang tingali. Jadi kalau mau berpakaian jangan melebihi kapasitas ibadah kita. Sehebat mana kita ibadah, standar saja, standar saja. Jadi ulah poharat ulah ibu segala endah geus kopeah di dieu pet jubah sorban segala endah giliran ieu ayo mangga ajengan jadi imam amur keur muriang paneta blong begitu. Ya mengalap sunnah bagus sih ngalap sunnah, cuman hati-hati. Itunya. Jadi anu hayang salamet tadi tianya raksa sholat, raksa sodakoh, baik baca Al-Quran, baca tasbih. Jauhan kurang sifat bohong, sifat namimah, ngadu-ngadu, provokator, sifat khianat jeung kiih nangtung. Sekian dan demikian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.